Nuhun Salmen, mbak datang ke dia tara-tara di sasari. Rek mantuan ngegebug, itu lo bakan yang gebugan mah, alus mana ke dia. Yang ulin wa, ayo ngegebug wa capek. Yang ulin wa, kan dia yang ke sawah, yang numpat tembok. Ayo suan rek mantuan ngegebug ke uang gitu. Juga tak bisa ngerokok segala hari mana. Masuk ngerokok di mana teh? Lain temuan di Batur, tadi pamere. Ah lain yang mana Batur, baru segala bisa ngerokok segala. Kos nunggu bisa ngalah duit, sidik duit asok mintaan ke uang ini kan. Oh, ada lain orang teman batu tadi pamere. Bener. Gue tuh bae lah. Jalan tuh jang uak. Ger uak bae, yeuh budak mah ulah ngarokok, can bisa usaha mah. Wah, gue lah. Ah, urang duruk uak bae. Tadi mah uak di lemur, basa urang rek ka dieu. Heeh. Rame eta mah, eta teh keur keur mintaan KTP tadi teh. Memang kosim, beberebetan nyarekan Pak RT tadi mah. Nah, hasil kosim mah kayak kudu nyarekan RT. Itu teh ngahareuan budakna atau ngahareuan pamajikanana? Oh, karena awe wae. Lain eta teh wa, pirana mah masalahna mah pernah batur masuk ke bagian BLT. Tah manehna mah can ke bagian wae gitu. Eta teh ngamuk bebeakan sagala disebut eta mah makan. Nah, make jeung teu ka bagian BLT BLT wae mah kudu ngamuk eta si Kosim. Bet wa ge can pernah ke bagian, tatekeun ka ngamuk ka RT, da eta mah meureun kumaha milik meureun. Oh, teuing eta teh. Ting kumaha tah wa mo ngabejaan wa kade nya lamun wa nya ge wa tara ka bagian entong tong kudu amak-amakan paling ngodok mah era wa mah moal kudu amak-amakan teu ka bagian BLT mah berarti eta mah can can geuna kana milik wa kitu we meureunna kitu wa eta naon deui RT make jeung ngumpulan KTP warga rek aya dibantuan eta teh wa ngadenge mah rek aya dibantuan eta teh gede bantuanana. Ngadengnya hawar-hawar mah gede tete, sekitar 800-an wak tete. Lumayan pan gede tete. Aduh guning gedenya. Nah hari wak encan pernah ayah bantuan gitu. Ujung-ujung ayah bantuan. KTPG encan pernah ditanyakan ku RT deh. Tadi ge ayah tete wak RTT ka imah. Nanyakan KTPU wak. Eta ge tadi ge. Dibikin kumane KTPU wak. Kurang tuh dibikin. Nah, pedak gugmaneh mah, hayak bikin pan KTP wa teh geus puuh di dinya mana ge nyaho neuneuna meureun dina tekas. Alisia somen kunaon eta KTP make jeung teu dibikin sagala. Dasar ieu mah naon alasanana KTP make jeung teu dibikin? Wa teh pan boga KTP teh hiji. Jadi lamun ku urang dibikin, meureun wa teh mah boga KTP deui. Dasar sia mah pedegong. Borok kana hulu-hulu. Geur eta KTP make teu dibikin peluang keur wa eta mah. Wa ayeuna mantok. Ekonomi, ekonomi, wah balik. Aing mah, RK desa, erek nyin KTP, siloba.